tapi ulah loba omong. Kabalat bapa nu 40 sebab balat bapa teu dibere nyaho. Barang kapal mendarat ka sisi laut. Balat Ki Bahrom nungguan kapal nu 40 ari Hasan mah berangkat jeung Ki Bahrom ka tengah leuweung. Leuweung anu geus teu kasorang ku sipatna manusia. Hasan ngabogaan ngerasa lapar ieu beuteungna, Ki Bahrom mamawa roti anu sakitu seueurna. Akhirna ieu Hasan pak ngarasa leuseuh ieu leumpang. Ki Bahrom gagah boga genang leutik awisan ti eyangna. Lamun ditarok ieu genang kaluar tutumpakan. Hasan Basri ge aneh barang ditarok eta genang leutik kaluar himar awewena jeung lalakina. Dedeh teuing bapa ieu teh himar ti mana awewena jeung lalakina. Kudu percaya jang ka bapa mah. Ai bapa teh sakti jang. Anu mawi hayu urang numpak himar yeuh hiji sewang jeung bapa supaya urang gancang nepi ka puncak Gunung Mega. Tempat kayu iksir eueuh nu nyaho lamun lain bapa. Gagancangan Hasan Basri jeung Ki Bahrom na naek himar hiji sewang. Barang dugi ka hiji leuweung ieu teh Hasan Basri nyileuk ka sabelah kenca ningali gedong maragpag aya 40 di tengah leuweung. Jeung Hasan Basri bapa ieu teh gedong naon meuni 40 di tengah leuweung? Jawabna Ki Bahrom jang ieu teh gedong siluman jang. Teras Hasan Basri leumpang deui. Barang menang 10 poe 10 peuting deui Hasan Basri nyuleuk ka sabeulah katuhu. Aya gedong deui maragpag 40 leuwih alus tibatan anu parantos. Jadi Hasan Basri nanya deui basana bapa ieu teh gedong naon mani 40 leuwih alus leuwih sae. Jawabna eta Ki Bahrom jang labah dieu mah ulah ngarandeg. Sebab ieu teh nu boga gedong satu musuh kabuyutan bapa kaewa bapa tiba baheula. Hasan Basri labah ieu gedong anjeun ulah ngarandeg kalayan ulah eureun anjeun lamun hayang nyaho ieu anu boga gedong teh satu musuh kabuyutan bapa kaewa bapa tiba baheula. Teras Hasan Basri angkat deui jeung Ki Bahrom. Barang datang ka puncak Gunung Mega, ka suku eta Gunung Mega. Anu luhurna eta puncak gunung geus teu katembong kureueuk balapis-lapis. Mangkaning yeuh si kayu iksir teh, hin, ayana teh dina puncak gunung. Eta Hasan Basri kukurayeunana teu kira-kira. Ningali kaayaan Gunung Mega anu sakitu luhurna. Sedengkeun kayu iksir teh ayana di puncak gunung. Kumaha ngalan? Jeung Hasan Basri bapa sanajan teu dahar 2-3 bulan abdi mah teu sanggup. Ningali kaayaan ieu gunung anu sakitu luhurna. Ceuk Ki Bahrom gampang jang aya elmuna. Sagala ge tanpa elmu mah hese. Kumaha ari elmuna jang? Da aing ngaran-ngaran naik maka luhur saha teh anu bisa? Ayeuna mah kieu jang. Ieu himar ku bapa dipencit di alak kulitna. Tah maneh engke nyoren bedog. Dibungkus ku kulit himar yeuh supaya sacara mayit. Tah engke teh datang cenah manuk di luhur san. Rupana teh manuk galudra. Ke maneh teh dipacok dibawa ka luhur. Keges datang kana puncak gunung, maneh diesotkeun. Numetak penting eta kayu tuaran ku maneh. Nu aya dina puncak gunung mega teh kayu iksir sadayana biangna emas jang. Oh kitu pak, ai kuring turuna engke kumaha. Ke dibalangan tamang cenah ku bapa. Hasan Basri mikiran maneh teu ngarti tabang kudu tepi. Ceuk Ki Bahrom sing percaya bae ujang bapa teh sakti genang leutik ditarok kaluar tutumpakan.
akhirna percaya deui Hasan. Kajadian Hasan nyoren bedog dibungkus ku kulit timar. Digolerkeun dina lapang sakumaha mayit bener teu lami manuk galudra teu lami turun. Hasan Basri. Jadi percaya deui ka Ki Bahrom, akhirna dibungkus ku kulit himar bari nyoren bedog. Digolerkeun dina lapangan persis sakumaha mayit. Jadi Hasan Basri teu lami dongkap manuk galudra. Eta Hasan Basri per dipacok dibawa kabur ka punclak Gunung Mega. Barang datang ka punclak Gunung Mega, angin anu sakitu ageungna, Hasan teh pupun tayangan kana areuy kakayuan. Bari nuar eta kayu, Hasan nembe nuar kayu iksir ngan ukur hiji. Ki Bahrom gancang mulungan eta kayu anu aya di handap. Hasan Basri ngajerit maratan langit, ngeceak maratan jagat. Pokna Hasan Basri bapa teu kuat. Yuh, tamang geura balangkeun bapa, geus teu kuat pak. Kumaha Ki Bahrom ongkoh we. Pak, ceuk Hasan teu kuat, tamang geura balangkeun. Eta Ki Bahrom jahatna pala sadiri. Barang geus meunang mah kayu iksir. Pokna Ki Bahrom lebok anjing Arab, rasakeun umur sia paling lila 2 jam sia di dinya. Waduh. Jahat. Jahat. Aing moal eleh akal ku sia. Lamun sia nurut kana agama aing, selamat teu nurut rasakeun 2 jam paling umur sia. Eta Ki Bahrom pa bari mamawa kayu koloyor we mulih. Jahat na Ki Bahrom. Tinggal Hasan ngajerit maratan langit ibu. Abdi nyuhunkeun doana bu, aya di puncak gunung Gusti. Ki Bahrom teh jelema jahat bu. Loga lencengan, kokoronangan, kahujanan, kaanginan. Hasan di puncak gunung. Aduh Gusti, kamananya turun. Hasan teh sedih tayanggana. Di tengah puncak mah Gunung Mega Gusti, muga nang tayungan ka abdi Gusti, muga netepkeun kana iman Islam abdi. Meureun mungguh syariat di dieu abdi, maot-maot teh Gusti. Nyarina santeng ngoronang ka palihwetan, barang datang ka palihwetan aya lapang anu lega. Dina lapang aya nu rentul bara rodas, parangsa Hasan Basri teh karang. Barang disampeurkeun ku Hasan Basri lain karang. Si oreng tangkorek manusa geus aya 89. Jadi di puncak Gunung Mega barang nyeleret ka palihwetan aya lapang. Jadi Hasan Basri kaget ningali aya nu bara rodas. Ai parangsa Hasan Basri teh karang. Koreng tangkorek manusia, geus aya 89. Jadi Hasan Basri kaget, ieu teh beja dulur aing anu 89 hampir 100 leungit di kota negara Basrah. Jadi soreng teh Ki Bahrom nu tukang mawaan umat Islam sabulan sakali ka puncak mah Gunung Mega. Si horeng Ki Bahrom beungharna saktina gagahna Ki Bahrom menang muja ti eta gunung. Ngan sabulan sakali pamenta jurig anu aya di dinya supaya ngasupan manusia nu beragama Islam. Jadi Hasan teh ngabangingik nangis, aduh meureun 100 jeung aing. Gusti, muga ngahampura dosa anak kadulur abdi nu maraot di dia Gusti. Hasan Basri makine sakumaha leuleus sakumaha kapuk maka ibuna. Tarasasaan sabisa-bisa maca ayat-ayat Al-Qur'an kalayan shalawat ma anu seueur. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar fatir yaqin agyar
wa miftahi babil yasan sayyidina Muhammadinil Mukhtar walihil athar wa ashabihil ahyar adadani amilahi wa ifdolihi.